Bantu sapara kanca harita aya di jero imah bari jeung ngarasakeun kakeung anu pohara lantaran hujan teh asa beuki dilatih beuki ngagedean. Si Jabrik ngarti yen eta hujan teh hujan anu diondang teh hujan anu dikerahkeun ku hiji jalma anu mibanda kemampuan ilmu silat tingkat tinggi. Jalma-jalma harita ngahep-hep bae di jero imahna masing-masing di kaluar ge hese. Mun teu mah hayang kahampangan manehanana sok dipiber imah bae lantaran kapancuran kapanan rada anggang. Terkecuali nyatana hayang kabeuratan eta mah dipaksakeun bae ka jenting huhujanan. Mangsa alam harita beuki lila teh beuki beurang bae. Dina waktu beurang harita panon poe kahalangan atuh da kumega menikeun ka merdong biasana nama cangra tapi harita mah kalakeun ka merdong. Kancang nai carita ragata kreup we mangsa alam beurang teh dilindi ku mangsa alam peuting. Raja Geni terus-terusan ngerahkeun eta elmuna hujan teh terus-terusan harita teu eureun-eureun. Manehna ngarasa sukemaha teh lantaran geus bisa ngagunakeun eta kakuatan. Sok sanajan keris biru mah teu bisa mere kakuatan lantaran keris biru masih kena dikunci ku kekuatan si Raja Geni. Sedangkan Nyi Larang jeung Wantili anu aya di jero guha beuki dilatih beuki leuleus manehanana lantaran dahar embung kitu kieu oge manehanana ngan bisa sirih rangkul we duanana. Nyi Larang geus direnggut kehormatan ku si Raja Geni, Wantili oge sarua. Tapi dina jero hati Nyi Larang jeung Wantili masih keneh boga harapan manehanana teh hayang bisa hirup seperti atau saperti halna jalma-jalma sejenna. Cicing di filmuran boga salaki jeung boga anak. Sok sanajan kehormatan dirina geus direnggut ku si Raja Geni. Obdangus sadayana mangsa alam peuting teu karasa harita urang kocapkeun dina mangsa alam beurangna. Hujan teh geus aya kana sapoe sapeutingna malahan mah harita oge masih keneh hujan menikeun ka ngagebret eta hujan teh teu eureun-eureun. Raja Geni harita masih keneh aya di jero guha sabari nangkeupan Nyi Larang jeung Wantili anu beuki dilatih beuki leuleus bae dahar tara minum komo mungeun dipaksa kitu kieu oge. Raja Geni teu bisa maksa lantaran eta dua wanojan teh dipaksa kitu kieu oge memang da mungeun. Yung Raja Geni teh harita teh nangtung saterusna mah beda keris biru teh harita diacungkeun ka luhur. Ragatak Raja Geni ngagunakeun elmuna sangkan kakuatan tina eta keris teh bisa disalurkeun ka dirina. Ragatak geuleter harita leungeun katuh Raja Geni ngageuleter kakuatan tina eta keris biru teh disedot ku dirina. Keris biru teu bisa majar kumaha manehanana teu bisa nahan kana eta kakuatan nu nyedot ka dirina. Geuleter buricak. Eta keris teh memburicakan nepikeun ka silo Nyi Larang jeung Wantili teh. Tapi hebatna eta keris. Kulantaran Nyi Larang pernah kaeusian atawa kaenteupan ku eta keris, buburicakan eta keris teh harita mangrupakeun tanaga pikeun Nyi Larang. Ari Wantili mah harita ngan bati colohok bae. Sok sanajan sarua Wantili oge pernah diberi kekuatan ku eta keris, tapi rada beda lantaran dina jero hati Wantili mah loba keneh kagorenganana dibandingkeun jeung Nyi Larang. Nyi Larang ayeuna mah surti jeung ngarti manehanana teh yen sing sasa jalma anu
Hatina bersih bakal bisa narima karena cahaya atau kekuatan tina keris biru. Dilarang ngaharewos ka Wantili. Wantili didengekeun. Eusi tina eta obrolan, sangkan Wantili teh ikhlas ngajalankeun kahirupanana jeung di kudu bersih hati, kudu babalik pikir jadi jalma anu bener. Wantili meremkeun dua panona, nyilarang sarua meremkeun dua panona. Beuki dila teh beuki husu wae nyantuk nama atina nyilarang teh bersih, hati Wantili oge bersih, ngancan maksimal. Keukeuh we aya keneh sababaraha persen kokotorna, nyilarang oge teu bisa sampurna 100% bersih. Tapi kok kitu teh mah bisa nulungan ka maranehanana, tanaga ena mah ngadadak harita pulih deui. Cahaya tina keris biru teh terus-terusan arasup kana badan nyilarang jeung Wantili. Ari si Raja Geni bisa ngarasakeun kakuatan tina keris biru teh arasup kana badanna. Manehanana menikeun ka ngempur badanna teh warna paul atawa biru beburicakan. Saluyu jeung beburicakan na keris biru. Dewek ayeuna mah boga kakuatan anu hebat. Tungguan sia Jabrik. Ripodaran gua aing mah. Eta batu mutiara sakti tangtu bakal kapimilik, bakal kapimbandaku dewek. Raja Geni ngarasa sugema hati kakuatan tina keris biru teh geus disedot ku dirina. Tok sanajan kitu, eta keris biru teh upaya sateka pola sangkan kakuatan nanti henteu direbut ku si Raja Geni sapinuhna. Sabada kitu mah Raja Geni ngompak ngapik kana eta keris. Sauk hiu dikupak kapi keluar ka handap ka gigir ka kenca jeung kasebeudeurna eta patapatan. Sabada kitu mah Raja Geni ngareret harita ka nyilarang jeung Wantili anu harita jiga anu keur sare. Manehanana beureum duanana oge. Ku Raja Geni diantepkeun bae. Sabada kitu mah jadilah Raja Geni ninggalkeun eta patempatan ngajug-jug ka lemurna si Jabrik. Dina waktu kokolepatan, Raja Geni harita bisa ngarasakeun aya kakuatan di hiji patempatan. Sok senajan harita masih kena hujan anu sakitu badagna, tapi badan Raja Geni henteu baseuh lantaran kahalangan ku kakuatan tina keris biru teh. Estuning eta kakuatan teh bisa nahan kana cai hujan kalahkeun ka Malik muncrat ka luhur. Codelat blesat. Cirimna Raja Geni harita ngapung ngawang-awang blesat lir kilat. Anu dituju teh nyatana imahna si Jabrik. Sabadana si Raja Geni kaluar tu jero guha, nyilarang jeung Wantili harita meuntakeun dua panonna. Sabala kita macung nangtung, harita nyilarang babatak tarak-tak Wantili oge sarua harita babatak tarak-tak. Sanggeus kitu, nyilarang nyekelan leungeun kencana Wantili. Leungeun katuhuna oge sarua dicekelan. Geleter dua kakuatan harita sumarambah kana badan nyilarang jeung Wantili. Puguh makin jag-jag. Kakuatan nyilarang jeung Wantili beuki ningkat aya kana 5 tikeleunana. Aya kana 5 tikeleun dina waktu samemehna. Kakuatan anu lemah teh. Kakuatan samemehna mah lemah, ayeuna mah kakuatanana memang hebat. Tangtuna bae mun tarung jeung si Raja Geni bakal bisa ngelawananana sok sanajan hasil nama moal bisa 100%. Ngelawan Raja Geni memang lain perkara nu gampang sok sanajan kakuatan nikal 5 kali oge. Tetep kakuatan Raja Geni oge nikal lantaran ayeuna mah geus bisa nyedot kakuatan tina keris biru teh. Sabada kitu mah nyilarang jeung Wantili mere isarah
Sangkan duanana ninggalkeun eta petempatan. Ya sabada kitu mah cerilat dilarang jeung wantili harita ninggalkeun eta petempatan. Kakuatan tina keris biru sarua harita teu ngajadikeun badanna nyilarang teu baseuh. Bajuna ge tetep garing dilipudan ku cahaya biru sangkan teu kahujanan. Kasugri para wargi cek urang tunda heula Raja Geni nyilarang jeung wantili. Kieu urang kocapkeun ka Nyi Rampak jeung Ambu Unas oge si Dasim saparakanca. Hujan anu sakitu gedena jeung teu eureun-eureun sape-sapeuting ngajadikeun Ambu Unas jeung Nyi Rampak harita kaget. Harita Ambu Unas jeung Nyi Rampak heraneun lantaran eta hujan teh sakitu gede jeung teu eureun-eureun. Sedangkeun si Dasim manehanana ngalamun jeung ngalamun bae kitu kieu teh asa bareringung. Si Ajil Soma sarua deui. Aya ngalehkeun si Jabrik teu boga kakuatan. Bapana oge geus tilar dunia. Harita si Dasim ngana saukur diuk bae manehanana ti dina bang barung bade jeung nempokeun hujan nu sakitu gedena. Nyi Rampak oge gek diuk di dinya digigireun si Dasim. Teu cuma harita ngan kitu bae neuteup kana cai anu nyerulut harita di luhureun imahna. Kerjongjon harita teh dariuk ana pelesat katompo harita ti kaanggangan aya cahaya warna biru ngapelesat ngaperung harita gancang pisan katampo nama anu dituju teh nyatana imah si Jabrik. Berilah harita aya dua urang jalma di ngapelesat dua cahaya ngapelesat harita. Gue Nyi Rampak jeung si Dasim teh silih teuteup nah cahaya naon anu sakitu ngempurna. Aya cahaya je, eta teh cahaya naonnya teh nya? Teu ingat tuh Dasim da. Jadi kitu apa? Ngan anu jelas mah ngrupakeun cahaya anu dikaluarkeun ti jalma seperti nama eta teh. Jiga-jiga nya mah eta cahaya teh datangna atawa inditna teh ka itu tuh, ka imana si Jabrik eta pada nama. Boa meureun kitu eta ge Dasim. Tapi tang tuh jiga nama boa dek kalembur anu sejen. Pokoknya mah kula dek ka itu. Mun teh mah cidek milu, ayu. Kula mah rek indit ayeuna keneh. Bejakeun deui ka si Ambu. Rek indit kitu ka imah si Jabrik. Tapi lain dek maihan si Jabrik. Hayang nyaksian jalma anu tadi teh ya, anu ilmuna pinunjul. Hap, cerilat. Harita si Dasim langsung ngacerilat ngolepat tinggalkeun eta tempatan. Nyi Rampak harita langsung nangtung terus nama nyamperkeun ka indungna ka Ambu Unas anu harita keur di dapur si Duru. Ambu, naon Nyai? Abdi teh bade ka itu juga mana Nyai paling teu keur hujan. Di ka mana itu hari Nyai? Kieu itu Ambu. Barabat harita Nyi Rampak nyaritakeun nu bieu kejadian yen aya cahaya nu ngablesat di jomantara. Dituturkeun ku dua cahaya deui. Ambu Unas ngahulang heura mikiran eta cahaya nah cahaya naon. Pangtuna bae eta cahaya teh lain sambarang cahaya. Eta teh mangrupakeun kakuatan hiji jalma, kakuatan jalma anu hebat elmuna. Ambu ge jadi penasaran. Hayu atuh urang ka itu. Kan be imah mah sugan mas kunanaon. Nyi Rampak harita ka kamarna heula disalin sabada kitu mah Ambu Unas jeung Nyi Rampak cerenat dua ciri mah harita sing belesa tinggalkeun imahna. Sedangkeun Ajil jeung Soma mah aya we di dinya nyatana di paguron Bah Bongo paguron Iblis Edan. Ucapkeun harita bantu si Jabrik saparakanca.
Beki teh beki karasa ku si Jabrik yen aya kakuatan anu datang kadinya. Kakuatan anu sakitu gedena. Si Jabrik memang unggal penting dilatih ku kekuatan batu mutiara sakti teh ya. Tapi manehna ge can bisa mastikeun nah bakal bisa ngelehkeun Raja Geni. Tapi kok kitu teh mah bantu si Jabrik jeung anu sejenna gede ngajikeun kekuatan sangkan bisa ngelehkeun Raja Geni. Sinegeun mangsa alam harita beki berang bae tapi hujan terus-terusan harita ngagebret. Jeung deui mangsa alam teh kalahkeun ka angkeup lain caang tapi angkeup terus-terusan. Pikasieun. Jalma-jalma teh jadi aremungan kaluar. Ya kitu teh bae ngarengkol jeung anu jadi pamajikan oge anakna teu pernah kaluar ti jero imah. Di kaluar oge ulaheun ku indung bapana barudak teh. Sok komo nepikeun ka hujan-hujanan mah besi eta hujan teh mangrupakeun hujan penyakit. Sedangkeun Anggini cicing di imana bantus antiku sok centil sok hayang ngadeukeutan wae si Jabrik. Nyentin hari sok timuruan tapi ku kitu teh mah nyentin sok ngelehan manehna mah leuwih hade asup ka jero kamarna dibandingkeun nempo Anggini kalahkeun ka centil ngadeukeutan si Jabrik. Warungna bantus dina waktu harita oge jadi sepi lantaran jalma-jalma teh caricing di jero imah. Masak mah geus masak tapi henteu loba lantaran memang hujan teh di kamari. Di kamari keneh warungna bantus teh sepi, jalma-jalma teu waranieun ngulampreng kadinya, teu waranieun datang kadinya lantaran eta hujan kacida gedena. Wahangan-wahangan manu deukeut tidinya caah menikeun ka ngagulidag cain oge pika paureun. Berkitu harita cerelat. Aya nu ngolepat sleig harita pancung nangtung di buruan imah na bantus. Di dekeun warungna bantus. Eta kakuatan teh karasa pisan ku si Jabrik mah. Si Jabrik rikat harita teh manehna nempo keluar. Tetela harita aya tangtungan jalma nu jangkung badag. Eta jalma teh si Raja Geni teh. Raja Geni harita nyamperkeun ka jero warung. "Wei, Jabrik, keluar anjeun. Lantaran kula hayang ngadu hareupan cing anjeun. Eta batu mutiara sakti teh kadikeun. Mun eta batu mutiara sakti teh dibikeun, tangtu anjeun bakal salamet. Tapi lamun hese dibikeunna malahan mah ulah. Wah, jika nama anjeun bakal paragat nyawa dina poe ayeuna." Si Jabrik tetap tenang dina sikapna. Bandus oge harita nyabak tak si Jabrik sangkan tetap tenang. Ambu mamah nyentin Anggini ratuk tutunggulan sok bisi teh mah eta tarung teh bakal aya tarung rongka ngajadikeun imahna teh bakal ruksak amburadul sok bisi teh mah kitu tumatak. Ambu mamah oge manehanana neger-neger maneh oge ngomong ka si Jabrik. "Ya abah oge ejang ya na bae. Mun teh mah tarung tong ge dieu bisi bakal ngaruksak ka imah. Mun bisa mah tarungna kapileuweungan kaitu tong di dieu." "Tenang we ambu, ke urang badami heula sagedeung. Mun teh mah teu bisa diajak badami, tangtuna bae urang ajak ngajauhan, urang ajak ijen wawesena ge dipileuweungan. Ulah di dieu ieu lembur tangtuna bae bakal rata mun teh mah tarung di dieu." "Bener pisan jang, angguran mah ajak kanu jauh. Sok atuh ajak ka itu. Ngan kade kudu hati-hati jeung waspada lantaran si Raja Geni memang mimbanda kemampuan silat anu hebat. Insyaallah tangtuna bae Jabrik bakal hati-hati jeung waspada. Nyuhunkeun jihad pangduana bae ti abah oge ti ambu ti nyi entin oge Anggini. Mudah-mudahan kula teh bisa ngelehkeun si Raja Geni." Allah,
Waktosna parantos saya para kaum dangu ulujing kantun kesudaina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.